grammar. Yaitu 4 mengetahui nahu dan sorof. Taroskeun kurang contoh model tadi naon tadi tah budak dina haji tu patu abam naon euy tadi teh nya naon euy segata mubtada terangkeun ku sia mubtada naon loba teh isim dhamir 2 3 qasdu 4 do nakror mubtada. Kita memang tadi pesantren ada 3 tipe A B C, tapi antara tipe yang 3 teh jelas untuk pengkaderan ciptaan cetak pabrik hanya dari tipe B. Memahami kitab kuning 4 itu natijah yang ngerti H21 nah logat jauh kedua ngahapal rekapan Islam teh ti Jawa heula urang teh wali songo pasan yang salah pitih enton digalahkan bisi tiba tahun di desana siap butuh di dia betah dia pek teu hayang ngawat mantau siap sedik apa sebabnya terlalu begitu di sana. Kita selidik bahwa di sana ada satu pesantren yang keluaran dari itu. Di sana dijaga makanan. Ulah nuang anu syubhat anu haram. Saat itu cukup anu yakin halalna. Karena menjaga makan ahli cerdas keluar hafalanana. Mentak urang hayang cerdas baru dak teh jaga ti mimiti lahir bahkan tina orokena debat patungan ulah di papasan katuangan naon atibmat anak pala haroja alla taqumal lail wala tasuman nahar. Atibmat anak benerkeun bersihkeun makanan Anda, jauhkan haram dan syubhat, maka Anda tidak banyak tahajud, tidak banyak salat malam, tidak banyak puasa siang, insyaallah cukup. Jadi kemarin kunci nata satu kuncinya teh grammar. Yaitu 4 mengetahui nahu dan sorof. Taroskeun kurang contoh model tadi naon tadi tah budak dina haji tu patu abam naon euy tadi teh nya naon euy segata mubtada terangkeun ku sia mubtada hayo saya oh mubtada huwa itu lalu mubtada kabagi 2 tu khabar kabagi 2 do kedua tadi contohnya tadi pagi kita ingat barudak tadi baik jawab ku aneh mubtada aya sabaraha hiji 2 non bedana mubtada lu khabar non mana mubtada nu lain isim sifat diheulaan ku adat nafi anhi atau istifham non mubtada lahu failun mana mubtada ku isim sifat diheulaan ku adat nafi anhi atau istifham. Contohnya apa mubtada lahu failun aqaimun azaidani mana contoh khabarun jaidun qaimun teu ari khabar sabaraha aya naon khabar teh hiji khabar berdua khabar naon khabar mufrad mana-mana khabar yang bukan diciptakan dari jumlah ismiyah jumlah fi'il dan dharf dan jar majrur naon khabar jumlah khabar dibikin dari jumlah fi'il atau jumlah ismiyah harus punya apa jumlah khabar jumlah harus punya apa robit berapa yang jadi robit naon robit teh isim dhamir 2 3 qasdu 4 do nakror mubtada. Lalu ditanya tadi geus ya ayakah kaya nobal jumlah teu kabogan robit jawabna naon nobal jumlah teu kabogan robit mana-mana khobar anu datna mubtada contohna mana ayo teman-teman ayo contoh Abdul ma nang naon contoh khabaran ku jumlah ti ku khabar robit contoh naon deui contohna deui kumaha alfiah pertarusan gitu pahamnya. Jadi kita maaf abu ya pengalaman ya, buat saling sambung teu aya awana jeung urang kirang manfaat lamun urang teu nyampe musamadeh nya. Cara lalu kita memang tadi pesantren ada 3 tipe A B C. Tapi antara tipe yang 3 teh jelas untuk pengkaderan ciptaan cetak pabrik hanya dari tipe B. Maaf. Itu mah
dia ngarap-ngarap neangan gaji, jadi amir, jadi naib, jadi KUA dan jadi sebagainya, dari pada malbaz paling okey. Baca naon ka mereka singkatan naon? Coba naon? Badog ambilin zakat. Kadang-kadang lamun teu jeung insyaallah moal aya nama dipimpin ka Buya Aik saja dari badog kapungkur ya mata ka digerbegan payunan Pak Sapi para Mas Sapi MUI provinsi Batur Abuya terang. Bahan itu asebutkeun murid mah dan Abuya sampai begini waktu bagaimana sih orang lain prof. Saya tidak bergerak apa-apa. Aduh atuh Abuya, aku Abuya mau kan prof lagi harus apa tuh? Ya pokoknya teh Pak Rahmat Sapi itu nya. Pak Rahmat ya Pak Rahmat Abuya saya untuk sabunya percayalah. Percaya apa sih? Emang tidak apa gitu. Coba waktu hari itu badog ambilin karena jelas al-zakat teh jangan pakai mikir tapi dipakai beli mobil. Dipakai itu kan salah. Nah, ulah kadinya orang insyaallah moal ayeuna mah moho mentak jual orang kuatkeun ti pasantren Salapi, keluarkan kiai yang tangguh jadi ulama. Ulama betul memikirkan kesejahteraan, kemaslahatan masyarakat dan kita sendiri memiliki takut kepada Allah, takut memakan hak orang lain. Takut kita mengganggu ketenangan orang lain. Insya Allah. Nah, pesantren Salapi seperti tadi Abuya bicara di sana masalah pesantren yang sama seperti ini. Nah, tapi kita sudah akui masih banyak kekur. Contohnya tadi di pesantren kurang evaluasi belajar. Nah, evaluasi belajar kita biar gerakan dengan cara metode kita sendiri, manhaj kita sendiri, nyata lobakeun soalan. Napak naon samna al-masak badatah au ko min masak bilatam. Dengan menjelaskan di soal heula napak teh tibatan nerangkeun tanpa disoal. Insyaallah kita tadi jadi kunci untuk memahami kitab kuning 4. Satu harus tahu tarkiban kalimat. Naon ieu teh tarkibat jadi mubtada di logatanku utawi urang teh nya. Jaidun utawi qaimun iku kang ngadeg khobar di logatanku iku. Tah eta teh istilah eta tong digoreng-goreng. Maaf, istilah logat Abuya urang ulah eleh deui. Pernah Abuya waktu nyantren ye. Aya ustad teh kaluaran sakola. Jang di mana Mas Tanten di anu Abuya teh. Oh jangan logat Jawa. Oh jangan logat Jawa mah saja ngahuap kana celi heula cenah. Mak itu Pak. Oh ngahuap kana celi heula. Naon maksudna? Saya ngarti. Nya Pak. Abdi ku logat Jawa ada apa? Nya saja ngahuap kana celi heula. Tanggal jang logat ke bahasa Inggris jang cenah. Kumaha tapi ya. Orang nyadak ker ngora ada kerjanya di Ustaz. Maaf Abuya Ustaz. Apa sih maksudnya dengan ulah kuki? Sebagian nggak ngerti. Lamun hayu orang terenan jeung kemarin mau kita orang terenan jeung saya maca sakaras kita sok. Salamar kita baca ku saya baca. Teu bisa dah kita gudua teh mah jang cenah. Tah ladang logat Jawa teh saya baca kitab teh saja maca surat Quran naon bedana teh kertas. Jadi untuk tujuan mak dengan caranya modium itu konsekuensi modium dengan jangan lamun dina ngaji mah aya beureun nya kitu kain hadwasat itu natijah yang ngarti hadwasatna logat Jawa kedua ngalaper kapan Islam teh di Jawa heula urang teh wali songo wali itu ngawali ngapatahan ngaji ka kot orang baku logat Jawa mentak beberapa kali berkahna teuing jangan kitu mah cenah nya teh hiji jadi urang awas terang tarkibul kalam sabana ku logat utawi cirina mudad ikut cirina khobar ing cirina maf'ul. Dua harus tahu kita segat kalimat ta imus rob naon segatna itu segatnya matak di
Di pesantren salbi mau ada dia talaran wa ada naon sikata pi yang madi suasi mujarab babga dua bina misa wa uga asana semasa kata timusanya karena wa udah kata ditalar saya katalar keneh tagar budak teh. Alhamdulillah siman hari betul-betul kita. Nah tapi kita harus punya argumen mempertahankan kebenaran anak eta kayan dicekal kur perang. Tah dua. Jadi kedua harus tahu segat kalim. Nah, segat mau keluartina 10. Biar dorobaya di budor itu lain ngalagu teh. Baudak siah maca nu kitu teh saru aja maca Quran sabidi dan keneh. Da kade ganjar sawa da eta ge bididan ngagampangkeun ngartikeun Quran teh. Ngabudi teh ngabedak siap urang ngenu gede milu mapatahan nu can bisa sia milu diajar. Mititi tina sorayan suruh sampai suatu meja hek tuturkan made dia tadi ka kuping nasorayan suruh tak itu jang naon tong basan kan teu lah nu kitu bisa badak oge ngan supados langkung mantep nu budak leutik kacana nu gede oleh lebih nyeblok dua tah engke kerah tilu di urang lugoh. Nah dalam lugoh kita menyadari pesantren salafi ya rata-rata bisa maca kitab tapi ngobrol ku bahasa Arab mah kadangkala cukup wae nan al-barakaat pada sebarhargaan al-barakaat we 4 real al-barakaat we al-barakaat eta cirina eta ulah duka kitu teh. Nah tingkatkeun sekarang mah. Jadi tingkatkan segala kekurangan kita. Satu kekurangannya tadi pesantren salafi. Awas ini Ustaz, itu betul kira-kira pengarahan begini? Betul? Pemantapan ya? Nah, satu kita harus mengadakan evaluasi digandeng dengan ikhtibarat. Ikhtibar anak-anak teh kedah aya pemeriksaan. Hiji ditaros. Iya rata-rata pesantren salafi teh enton digalakkan bisi tiba tahun di desanya siap butuh di dia betah dia pek teu hayang ngawat mantau siap abu galak kasani mabda teu ngolosan aing teu ngolosan teu siap lamun dikiakeun eueuh sangat masanan deui aing mah ayo ngaji kasih aja teh di dia galak abu mah talas nyawa galak tuh tadi ayat santi anu kedua kada ayat tadi tugas anu mesti pajakeun baung tugas nuliskeun BS ya tadi saha ngaranna Hilmi sudah ada catatan Hilmi berbayang BS tuh ada seorang dari Bandung anak ajangan besar Bapak Udin dari Jawa kamu tugas harus mencatat anak-anak BS karena mana BS asalna tapi jadi bager ada santri BS ada BS santri BS teh model eta model gelas aqua cangkang bongkrang ya santri nu kedul ngaranna B tadi aya santri B tapi jadi bager ngaranna Hilmi itu kamu tugas sekarang kalau geus jadi bager kudu ngabager di batur man sabaraji aya 11 cenah di mana tempat aya nu ti Medan anu ti mana di Bandung anu ti Jampang catatkan kemana tulisnya buat BS namanya si anu-anunya BS teh ada best santri best itu ada good better dan best itu anti yang terbaik tak tinggal dari ngaji tak tinggalin berjamaah ada besan ada santri BS ada besan santri tak jadi eta kedah aya ikhtibarat dan peringatan kepada santri jangan santri teh kumaha hayang manehanana lama dikali teu aya hadir bahkan di sekolah aya absen teu aya salahna urang ge aya absen kalau kita teu purun ngabsen wakilkeun ketua kalau di dia mungkin dari sekian ribu santri teh ada pimpinan tiap lantai punya catatan dan harus punya absen siapa yang kedua ngaji kalau tidak bisa dirubah maka exit saja gitu keluarkan koperna. Dan awas di sini kalau ada pelanggaran yang patah 3P pencurian, perkelahian dan perempuan. Itu mah satu kenodaan yang 3 bisa ditolerir lagi.
keluarkan. Kalau ada yang tiga perkelahian, pencurian atau perempuan, ayah santi awas catatan sia awewe temenang nanya temenang ditanya, lalaki temenang nanya temenang tapi menang ditanyaan dia menang nanyaan. Entah cara dia kami itu temenang nanya temenang ditanya tapi menang menang ditanyaan. Jadi kawinnya ka dia deh halus gitu mah beuing ngadoakeun gitu. Dan ingat ya, ini barangkali untuk menjelaskan isinya anid. 3, tidak tadi kita harus mengetahui ilmu lugo. Jadi kekurangan pesantren Safi dalam lugo. Nyatanya kalau kita sudah bisa Abuya sendiri karena dulu mah kita ngaji bukan diterangkan dengan bahasa Indonesia, bukan dengan guru Abu Syekh ngadidik Abuya. Mulai yang diajarkan Jurmiyah dan Hikam dan Patumuin diterangkan dengan bahasa Arab. Rasanya tengah kadang mah ngerti ku bahasa Arab, nerangkeun ku bahasa. Bahkan Abuya mengajar di pesantren Al-Masyad, Ukudu Juman, Manhajut Talibin dan kalangan Abuya Minhatul Ilahiyah, arju min kaya jangan la tabir bil lugati Sundawiyah wa bil lugatil Indonesia bal bil Arabiyah qat. Cenah Abuya nerangkeun dirinya mah di pesantren Batur di itu karena eta mah calon-calon keluar wayahna nerangkeun ulah ku bahasa Indonesia ulah ku bahasa Arab dipaksakeun we. Ngaji Minhajul Talibin, ngaji Minhajul Abidin, ngaji Kudu Juman, jeung ngaji Minhatul Ilahiyah. 2 minggu sekali karena terus capeknya. Tah santi ini kekurangan ketiga, kurang bahasa alangkah baiknya. Urang robih ayeuna. Abuya ngahaja mentak anak di sekolahkeun di pesantrenkeun di Yaman. Doakeun ayeuna sinebarak anak-anak nu panggede sampeyan leutikna singgar tol ngaji gitu ibadahnya sing aya penerus Abuya tah dihaja supaya ngajar deui bahasa Arab sok aya di dieu bahasa Arab saminggu sakali bahkan diharapkeun santi ati peran yauman minal ayyami sab'ah antumu la tatakallamu wa la tatahaddatsu bainakum illa bil lughatil arabiyyah. Walau kan anta mah tuhsinuna bil la saeutik biar saeutik yang tidak tahu dengan bahasa Sunda saware. Dan ikhtiarkan juga kekurangan kita menyadari pesantren Salafi itu kurang tabah dalam bahasa. Abuya sendiri tadi harus pidato dengan bahasa Arab takekok euy. Teu biasa tapi alhamdulillah rada leungan meusan sakitu oge daripada teu bisa-bisan nya. Nah, jadi keduanya kita kurang memperdalam bahasa alangkah baiknya. Kalau bagaimana luar bahasa Arab? Kalau dengan bahasa tadi Bapak kabag bahasa naon bahasa saat bahasa naon tadi teh? Ya Allah, kakuping tadi hebat ya tuh kita boga kabag teh. Ya. Better to be naon tadi teh? Better to be poor and honest than right and dishonest. Better to be honest and have knowledge than right and have knowledge. Orang punya kekayaan, punya wibawa tapi tidak punya ilmu. Dibandingkan yang punya ilmu walaupun tidak punya masih mending yang punya ilmu. Li'anna man lahu malun wa yaslahu ilmun. Kaman lahu khuffun laisa lahu rijlu. Orang yang memiliki kekayaan berlimpah ruah hanya ilmu kosong, absen dari ilmu, maka tidak ada bedanya seperti orang punya sepatu tidak punya kaki. Nah, ini jadi kesimpulan ketiga kita harus juga memperdalam bahasa Arab. Kalau seandainya pesantren Salafi ditambahi dengan belajar luar bahasa seperti Pak Kabag tadi, maka speak English. Speak English, letter tidak apa-apa. Nah, tidak apa-apa. Ya, kurang make naon-naon sebab dina maqalana man alima lughata qaum amina min makrihim. Man alima lughata qaum amina min makrihim. Orang yang tahu bahasa orang lain maka palidehkeun ku batur. Abuya pernah waktu muktamar Semarang ikut Abuya jadi juru bicara
jubir masalah, menjawab masalah dari Jawa Barat waktu itu. Bahkan usia Abuya tahun 77 baru berapa tahun hari tamah. Ya, diantar oleh santri dari Jawa Tengah namanya Kemuli, sekarang punya santri sampai 2000 dia. Waktu itu kita di jamuan makan, di tempat lain, di tempat kita ada sayur tapi tidak disodorkan. Kita minta, "Mbak, mana sayurnya untuk saya?" Pokoknya itu mah jangan pakai, itu jangan. "Hoi, mana untuk saya?" Itu jangan pakai. "Hoi, mana untuk saya?" Gitu. Anak kebetulan cek santri teh, jangan teh sayur, ijang jangan ditambah lain Abu ya, yang warak kene. Dia teh cenah sayur, mulis moga ente tahu mulis, tahu mulisnya. Ayo cenah ieu mah teh sayur teh, jangan teh sayur tuh karena kita tidak tahu bahasa orang lain bahasa Jawa, jangan teh akhirnya kita teh ngadahar, padahal jangan teh sayuran dikangge sarir. Lah tuh jadi man alima lo kata kaum amina min makrihim. Jadi kalau sana pesantren salafi nambahan ku bahasa teu naon namung sadarasna untuk memperdalam ilmu agama nu sanes nage terus berat santi teh komo himah ayeuna jeung kapungkur benten. Kalau kapungkur mah Abuya sendiri mungkin di sini sudah 50 tahun lebih ya. Kalau tahun 70, 80 ke sana, barudak talar anu. Cukup parisa katalalar maksakeun. Ayeuna mah lamun talar barudak. Lamun teu ditangtungkeun, teu kitu mah teu ngawaro. Ayo, man la fal. Jadi aya man la fal. Man la teh man la yusolli as-subha jamatan payakum. Jelema itu saat subuh berjam menangtung sia. Nangtung mah tingali pecak. Aya nu sok minang nangtung. Seri nu minang nangtung. Nah, mbah Abu mah sedih. Lamun ngaos dia kabarang atau guru tos talik dia karek jo. Aya nangtung dititah sia nangtung. Nangtung. Tan ditah dia mah diangtung we. Kurang tah minang nangtung sabelah sia suku cenah. Sebelah mana teh. Tah lain urang arek ngawiwirang supados jerak. Takzir teh menyadarkan hukum dengan supaya dia sadar sendiri. Akhirnya pan kumin ngedeuek nangtung mah berjamaah we maksakeun. Nya maksakeun. Aya sok nyarumput we nyumput. Mang jamaah bah jamaah pariksa jung sana beli dibuat kamari dari baruatnya. Sana ka sawah euy. Anu teu berjam teu ngaji ka sawah we ngalit kemrit itu. Dibuat aya 20 orang banyak tak ieu cara di dia ye dicarioskeun nya aya tatak tatarikod nyata bieu perhatian ke sebab ilmu teh awas Abuya teh lepas ka kuping ti guru. Alhamdulillah guru ngadidik laulal murid nya laulal murabbi ma arabtu rabbi laulal murabbi ma arabtu rabbi. Kalau seandainya kita tidak punya pendidik dari guru, tidak guru jadi pendidik, maka kita akan kenal ke Allah. Okay. Laulal murabbi ma arabtu rabbi. Menurut Ibnu Abdullah laulal rabbi deui ma arabtu rabbi. Hiji laulal murabbi ma arabtu rabbi. Kedua laulal rabbi ma arabtu rabbi. Kalau tidak punya Allah, kita akan tidak kenal kepada Allah. Okay. Nya, alhamdulillah dia kurang guru cek guru awas syarat ilmu itu 6. Akhiran tanalal ilma illa bisittatin dukain wa irsin wastibari ustadi. 6. Tetapi dari 6 yang penting dan 6 ada akhir sual ijtihad. Hasil ilmu teh dengan sungguh-sungguh. Mentak jo aya istilah di dia ka santri, aya istilah tak talikod. Naon tak talikod deui sunana? Otak, mata, ceuli, kokod. Kokod teh panangan. Ngan hampang teuing nyebutkeun panangan mah nya supaya ingatkan hate nyentuh kokod. Kokod siah pan lain maneh. Siah dia mah ku kokod siah jadi